Bismilladika witan, Allah anu sifat rahman, kuring iya nyusun nazom, malah mandar tambah iman. Dulur-dulur sadayana wajib taat ka Allah na, rajin taat ka Rasul na, Kanjeng Muhammad Nabi na. Kita dari kanagara nu berdasar Pancasila, kedah to'at yang setia, selamihan teberbeda, sarang Al-Quran hadisna, ulah wani ngabantahna, sebab dasar Pancasila, dibenarkan ku agama. Sesuai sarang Qur'ana, yakitu sarang hadisna, sarang agama Islamna, mupakat jeng syariatna.